Aya Pri. Tah lantai kieu. Ka bumi. Ieu teh di luhurna teh luhureun. Anjir. Mana teh ini diri? Mata kan nyiborak anu menang rahang tah hari takut kebeli mobil. Ieu mah kawas neangan emas atuh. Lemengan emas deui. Leuweun ti emas. Lain ngadeteksi bahwa daerah eta aya megalodon teh Make naon? domba. Jadi hiji domba tumbal dijadikeun buat nyangan di mana titikna. Jauh. Baheula aya jelema nu teu percaya nu kitu. Nyangan sampai saminggu teu meunang. Lamun make hulu domba meunang. Oh maksudnya awalnya teh orang boga domba ya. Rek neangan di mana titikna teh saha nu nentukeun eta titikna teh? Tina naon? Dukun. Oh, dukun. Mistis. Make mistis deui. Tuh kan hiji tempat teh. Maksudna hiji titik ieu teh ku 10 urang, 12 urang. Kayak dibagi rata. Lain bentuknya siga kumaha? Megalodon kan Segitiga. Hah? Ayo buru. Siga lanyam. Tah si ieu keur untuk Oh, gede atuh. Iya kan ke Sukabumi, ngarip ya. tahu oke bentukanna. Ih, Pernah mangecan. Ieu mah rahang. Tah ieu teh bisa laku 75. Jadi di tuna teh dituna di museum. Siga eta palapa Kalapa, lanyam. Lanyam. Ieu teh nipikeun ka ribuan tahun teu hancur. Lamun tulang lama hancur. Lain eta khasiatna jeung naon gitu. Lain hasiat ieu mah di museum dituna. Oh, Mancing. Mun aya ngitungkeun hasiat mah sugan khasiatna keur ami kuat gitu dina bobogaan urang teh kuat gitu. gitu. Kita sirip Di dulu tempat-tempat ngalan. ya. Gede kumaha mang gitu. Sing penting nah, itu mah. Tadi di Jangan limit nih. asupan aja karena nonton. Jadi Itu beritanya. ajakin lah. Oh, berarti Tuh, tak kieu. Mancing nih. oh siga palapa. Anjir. Siga balik. Kok si kaposil palapa palapanya? Seperti di Kampung Soreang, MRB? Pabumi. Kampung Culutung, Kampung Cigulingan, Mega serta Kampung Mega Curug Mendung. Buka. Megalodon itu orang keur mengulas megalodon ya. Urang Sukabumi teh asli. Mang Ari teh Sukabumi teh Bagoy. Gak ngerti dia Tapi mah. Waedan. Nges asup ieu mah aman sih. Tapi berarti kan Nges asup pemerintah ya. lain Nah, campur tangan maksudnya pemerintah. itu tambang kan. Tambang. Tapi kan legal jadi pemerintah jeung pemerintah.